Lami teh. Hampura nya. Nya. Bila kalepatan. Cing tong sok ngerakeun jeung hayang ke Singapura sagala si Aubit teh puguan ngajakan ka Pangandaran. Tong sok ngerakeun. Didinya nu ngerakeun mah, saha nu hayang ke Singapura, da nyadar diri abi ge. Sanes, hampura. Nah, tuh. Ah tong diturutkeun ah. Dok ongkosna kudu sabaraha ka Singapura. Hampura, hampura. Iya, karek ge bieu atuh minta hampura teh. Ih geus salah deui. Hampura, minal aidin hampura. Kudu ongkos gede ah, kudu naik kapal luhur ka Singapura mah. Muhun. Ah, bae mending ke Pangandaran we. Ke Pangandaran we. We. Ngariung teh. Aya Mana ka Pangandaran? Rencana ka Pangandaran ieu teh minggu hareup. Teu kudu kariung Bandung heula ke Pangandaran mah langsung ka ditu ka Pangalengan heula ge bisa. Astagfirullah. Geus eta ngomong ah meni sok pabaliut, bieu teh geus minta hampura. Kumaha? Ayeuna geus piomongeun deui Ongkoh wae, ka ngadon ngerakeun ah. Ongkos sumur Bandung jeung ka Cimuluit kumaha? Pan ka Pangandaran mah ka ditu ka Pangalengan jalanna. Nya. Jauh teuing ka Pangalengan mah. Ka Nagreg. Ka Nagreg. Ka luar negeri. Heuh nya Singapura mah ka luar negeri. Ya Allah, Robi. Geus mah balik hayu we pulang we, hayu ah piomongan. Kela, kela. Bari kate ajeng heula kiranya. Kedap we. Oh iya atuh abi can minta hampura. Kate ajeng heula. Oh, Tong sok piomongeun ah nih Sok jempe, jempe we tong loba ngomong, bieu teh karek minta hampura. Geus piomongeun deui, saliweng da boga ceuli ka teh. Singapura sagala sok ngerakeun ah deuh. Urang teh kudu sadar diri we jong hayang ngajakan Singapura ieu. Dunungan alhamdulillah urang geus dibawa ke Pangandaran oge. Engke geus panggil jeung teh Ajeng geus minta hampura urang balik we ah. Jeung sok ngerakeun wae. Eh teh hampura abi nya Hampura bisa nya, teh, nya. kalepatan nya. Hampura. Astagfirullahaladzim ye. Tadi kadunungan lalaki ayeuna ka awewe najol hayang ka Singapura sagala teh teh. Punten nya pamajikan abi loba kahayang. Maklum meureun teh da ku abi teh digugu da abi mah maklum artosna ge teu aya teh abi mah nya cek abi teh atos diwartoskeun kieu. Tong boraah ka Singapura mun boga duit mah eta we dideukeutkeun heula ka Cipanas. Si Geus Aobi tong loba teh ngomong. Iya, ngajakan ka Pangandaran. Sanes, sanes. Hampura, hampura. Tuh, hampura dengekeun kieu kudunungan hampura. oge. Kudunungan oge moal diturutin. Bingung ngajelaskeunana ah meni lieur hayu balik we ah. Teh hampuranya abi nya. Di ieu ah ngomongin bejakan ka sia abi eueuh heula nya. Kalau jadi emosi ya teh. Ah, iya.